Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Araya iya teh. Wuhun masalahna Abdi tapi sarang ibu-ibu jantan kirang kirang rawas komunikasi sarang jamaahna Araya. Nodi pangkaraya nunyang hunyar ayah nusila ayah nunang ur ayah nunu juga galau ayah nu tegaduh artos ayah nu salakina ngusep wae ayah oh, nu sok unyak kaemok ayah ayah nama liren gela kita semangat pa, nu Nunuju ngaos ibu jangan melihatkan ibu lagi galau. ngajikma urang teh kudu pura-pura baha sanajan ibu apal di imahmah ibu teobahu hulang-hulang Assalamualaikum warohmatullahhi wabarakatuh alhamdulillahirobbila alamin Quan was sala samil mur Salin waomarin nabiin wasrotilmuntntahala Arifin Sayyidina wama na Muhammadin waala alihi waas habbihhi ama ce Allahhu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udhu billahi minash shaitonir rajim bismillahir rahmanir rahim subhanalladzi asra bi'dihil laila minal masjidil haram Laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barokna hawlaku linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir naon ma'alim al-aya sadaqallahul al adim waqala aydan ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum usiyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun al-aya sadaqallahul adhim wa rasuluhun nabiyul karim wa na'nu ala dalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin amma ba'du Ibu, Ibu, Sawiyos Widi wabil khusus kapanitia, panitia, terutami ka donatur utama, kersana Kang Asep Ulung, anu mana mana wi Asep teh, masya Allah, orangnya tidak melihatkan dia orang sukses, penampilannya yang sangat sederhana. dermanya luar biasa tepuk tangan untuk kang asep ulung bapak-bapak nu dipengker ku naon tekeprok jika nu kehel kepa asep ulung sateana orang Bilbarkahlah doa margi tiasakil orang saddayana wasilahna kersana kang asep ulung almarhum Ramakna nutos nganun keeh amaana Pak Ibuna Ibuna nutos nganunken alam dunia a natos ayah di alam barcah berkah kasolehan putrana kang asep ulung mudah-mudahan almarhumah di alam barjakna ditempatkendina rawuddoun minria di lejannah Ramakna noasi kene ayah kallarsanwujuk irang sehat mudah-mudahan berkahia acara kempel jamaah seueur luar biasa sing ayah antawisna jamaaknu ah di ijabah dona khususku kasolehan putra nakerana Kang asep mudah-mudahan ramakna panyawat naku Allah diangkat digenttos Deiku sehat sepertis bihara bihari Dehi Amin ya robbal alamin pengorbanan mantenak Kang asep Di ia wengi dan kange lumangsungga acara peringatan Iromi Raja Nabi mudah-mudahan apapun pengorbanan mantenak sing dijanntenkan amal kasyan berkah di dunia Bagja kang mantenak di akhirat mudah-mudahan singkenging pahala Ibu Nuhaladir Oge Bapak Sadayana warga anu parantos nga dukung karena sukses na ia acara. Apapun yang dikorbankan kurang orang sadaya baik emutan ataupun kesempatan. Mudah-mudahan sing tabungan amal ibadah di Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya robbal alamin. Bilbarka sadaya nak askan hula suruh al-fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahhirrabbila aalamin arrohmaniirohim Malikiyaw middin ya kana ang buduha iya kanstain ehdi na sirontol mustaqim sirotol ladina anaang ta aalahim qil magdu bialahim wala golin Widi kang asep ulum Widi ka panitia. abdi sekedap badai lungsur hela hoyong nyaketan ke ibu-ibu sadayana kin insyaallah, Allah bakda abdi dihandap cepiah dipanggil abdi insyaallah, Allah kaluhur dey. uyos ibu kehandap uyos biar abdi lebih dekat sarang jamaah karena di bawah itu untuk wanita semakin nikmat dan semakin indah Allah salli wa sallim wa barik Allahumma salli wa wa barik Uh, punten ke bapak, bapak tukang salon diangkat gelak tribalona cek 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 raya punten bapak abdi bade katana ah, sok bapak mayun ke kan dia Ah, gini, abdi mah asli aja sok resep kia. tinggalli ibu-ibu Nunulutan gampil tinggal naal ku ya urangsholawat ah, Barokah mausholawat sarang doa khusus kang kang asep donatur utama dina ia acara Bilbarkah ku bulan Rojab anu parantos kaliwat bulan saban anu parantos bad akhir menjelang butkti don mudah-mudahan jamaah sadaya nassi Ka bawa barokah ku barokah na bulan sy'ban ku barokah na bulan Romadhon umur- urang sadaya Nuhairadina ayat tempat khusus kaget kang, -kang asep mudah-mudahan dipanjangkan ditepikan karena bulan Romadn Ohum tarikma Firojaba ana mi ayat tanah ga seapken tu so terus di dalam hart takning di dia mau tete ibu-ibuna penting da, pentingdak dayak hadir Da ini lain dahahar ibu-ibu nunyare peng HP mudah-mudahan didoakan sing aya kuotaan mohon upami badai motoan teke ti sisi bilih penyonti payun ti dia iyabu tekenging balangan ngawas nanyanya teke bingung tekenging susah ke ngajima kudu loba se sedekah Tuh seperti kan ngasih pulung <laughs> Yu ah sadayana Allahumma bari Fi roja Wabaligna Wa baligna Wa hasil makosidana Sadayana Salatullah Tarikan ma' Allahharahullahsholatullah Muloh aayasin Habbiblah Pak asep ulung sarang jamaa mugi muugi ditambih baroka Amina na tuh! rumah tangga na sakinah ibadah na istiqomah yu so beri kikiplik oge urang teras mau sholawat Rasulillah oh, sholatullah Mullah ala yassin. Habbiblah sok neng dari nangkep tur tekenging bingung ia sing maji gana ya ijo lumut ikatan jomlok lucu dan imutmunker <laughs> ngaji kudu jemek e jem naon di dia ibu ah repeh jempling so atau bantuan awas nut yorak nyeri untuk si aja Oh Mun aji kudu jem ulah bari ngoprek wae komo komo bari ngadon tibra, bisi dirawu kelong. <komo>, abah menitengi cep ningali Abdi bogoh. <komo>, abah, asal. Aduh pun dan kagak saya pulung, abdi nah, mata biasa ya ceramah diri aki aki <laughs> Lanjut lanjut. Hirup osok nyeri hati. Pernah ibu nu hadir di dia merasakan nyeri hati? Osok ibu nyeri hati. Pernah hati terluka. Itulah insan bernyawa sudah biasa karena kita malu komo awewek masuk gedehi gedehila kecil maji jika nah itu tadi sieta ribirullah itu nu nga jawab berarti an nur masa berarti mual nya kakakasa iwatisieta nu nga jawab bei pang tarik nah hit mata kurang gede dosa kudu gaduh rumah sa rumah sa urang boga dosa mata kudu ini karena pangaji jeng tukang paksa tong dipaksa ini ngaji tapi kudu maksa ami hampur dosa cek, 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 lanjut ibu yuk barengan deh hirup osok nyeri komo lamun teka bagi BL Cina <laughs> Ayah Pak Lurah itu ayah. RT ayah. RW ayah. Di dia sok ayah pembagian BLT. Sok ayah warga Nutara KBRT. Awas, jangan menyalahkan lurah jeng kepala desa. Jangan menyalahkan RT dan RW. Ibu menerima apa ada. sabar rezeki mages diatur kugusti. Nute bere entong amek-amekan justru itu yang terbaik punya kita di Allah Subhanahu ta'ala Aah nama meningkeneh ibu nu tebo gak masing naek Pak ngaji kubaokah ngaji nu teboga duit sing jadi lobat duit Iya robbal nuparu sing ngaji galau sing tarik obat galau obat pusing nurariwe nyeri hattek dan salaki lengit teangan pupuju pupuju salaki lengit Macang nari ucu pira kurek macayasin mapai mapai jalan Allah mazali mazali mabarik yuk balikan hirup osok nyeri Komo lamun teka bagi be

berarti diantara Nu hadir anu leles teh salah ibu itulah suami kurang perhatian istrinya jadilah musa loyo salaki leles kurang vitamin sing Sumaatsu karena susu riwes si ibu diwe susu atau mual ngaji-ngaji kalau siapaapa <tasi> benyicap apa, Siapa -apa, apa? <tasi> Aduh saya teh Pak Kadus Dina kardus ayaah kacang polong Ken baik udahnge caprak mengacap <tasi> ra terugi tuh maca dan -nge. kayak ku pulung balik bakal diba di barokahan. Naon ari aja sok nyanyauan. <tuh> di nakardus ayah kacang polong meli ali di pasir kiri sik tuh pak kardus menite eren melong ningali abdi mirip dewi asik <tuh> Sok ibu nyora, Salatullah Sok kadiah pak balik kanan pak Kurang ngariung kadiah Tengah bujuran itu bisih itu Salatullah Iyazin habibillah Salawemah puluh Mobil sedan cetna Hejo Aweweja

awewe cuman satu kewajiban untuk suami tumut turut toat Ceksa salaki gegeroh gegeroh cek salaki ngejo ngejo hidup laki mata komo ibu balik ngaji harus pura-pura mencintai suami dengan sepenuh hati jangan pura-pura saja tapi kita harus membukti komo awewe solehah balik ngaji harap sing daek ngadang ngadang-danan diri ngadangguukan obrolan salalaki naun Ariti j karenadangkriwe atuh sing aya ka loba batur kebayangnya simah lamun sala liwat tadi itu Hijiida tari kolot bojong kasok kap pasar remwar rancatanan beki kolot ulak beki ngaco emung salat salat soaha di dia Nu hadir nucang salat Iya ayaahconya Uh, awas balik ngaji datang kaimah ayena eke ajawat salat is bisika buruk malaikat datang nanya so malaikatmun karenarekku nanya manrebuka Ibu mual bisa balik dari ke alam dunia lamunmorek maha salat ter bisa tobat harianan mual bisa ibu rowas ditanyaku malaikat mangkaningchan salat isap gobong teh rekbura malaikat salakiluhurun goreng si dasar nu ngimpi sok salah kukuppingan kukuppingan manro buka manro buka si goreng salah kinakmahrok buka marok buka sok ibu di dalam hari ulangan ukur di baruuka araya kan Ibu mah berarti harirup itumah paramat

zan tahun tuh 50 55 52 52 tahun berarti 8 tahun Dei lumayanlah lilaki nih Kapan Ari umur Jamiba Sitin wasabain antara geneppul jeng 70 lamun Bapak nugenpul berarti sappo lamun nu 70 tahun berarti lewat etama ge selamat dari kematian Apakahkah

mau pun kang sebelumingin Abdi mayunan uh, Ceiah terakhir margi Abdi Tetos Tilo dinten Dacan uang Su tuh Tarken wetuh anu metah YouTube anu dua maka mana-mana tehsok ayahwe Alhamdulillah Haywe ayah nggak gak ganung kamera mata sokarunya Abdi maka Jauh minu dua et asli nah yang ngaken mudah-mudahan singkah surga sing bareng jeng kamera kamera Mari Abdi di Karawang ayaahayo aya ka Garut ayah wanglunten te so, te, aya telepon di perjalanan pas badluto pun di nuka 2 margi Abdi teh tiga bersaudara Abdipang Agung naah nuka 2 beB nuka tilu cecep jadi Trio ABC Alhamdulillah pun biangma ibu mantunate santri sanaya matak barokah punya pami ibu hoyong barokah putra hoyong saroleh sok gaduh Minantanto usaha keun santri ku santri mamual hese ibu sok mitoha Korea <laughs> <laughs> <cerewe> di rukiyaah pamajikan cerewet diadanan <laughs> Allahzali Was kalasan pun adi nuka 2 tadi nellepon mau tete cena engggal gerawiih. pun biang Kirang sehat utami pun Bapak pun Bapak didicaak ke rumah sakit margi tensina 180/ 100 langkung jantan pun Bapak TK tamih Neam teh ditasik ke Kecamatan Cmah pun Bapak teh Kiai pangeppuhnaknoma kene ayah habdi Pangandaran tadi dipanggilte tipe ran punnten lepat Nudi Pangandaran masaes Abdi Ay namapun anak Nupang agenggna jadi lamun ibu orang Subang orang dio Hoong Kapangandaran coba telepon oleh Budak Abdidah budak Abdi nupang ageng maka pantai caket mata Budak Abdi majengroro ma, KidulK so silahkan pakai lus Mangga Pak Kadus milih bade ke Pokoknya nama khususon untuk Pak Kadus Silahkan masuk hotel gratis keluar bayar Pak Kadus Aku kan kan abdi Abdi sokumah upami sepuh pun bapak kantenan Tidak mang teh temutan teh Ah, toste pugu Mauwi pengintan Abdi silaturahmi kesadaana mungkin Abi tosrada dalammi cepi naik Abdi badde tras angkat pido anak Abdi sehat Uutamina pun Bapak singgh disehatken Dehi dipancangkan ysuana mohon Abdimahulah Wah Ka maut pun Bapak tidak ulama Samiwe orang dio seu para Kyai para ajengan para ulama orang terbutuh keneku ilmu aga makna sees orang terbutuhku kadus tapi but kenekku ajengan dalamun ajengan nge maut tipayun bisa menjadi kadus tapi lamun kadus maut kecil Auna yakin Ustadz meanggu menjadi kadus tapi lamun auna yang q Kiai maut tipayun kadus mual sanggu pun jadi ajengan mata daripada Ayyeuna kudu maut Kyai tipayun mening kadus pu <tik> <tik> ayaah buka dusna aya ayat Tapi nuku abdi sangat dibanggakan Masya Allah, ibu Kang Asep Ulung yang sangat ajib luar biasa Seorang anak muda di pasihan pakaya banda rejeki Allah subhanahu wa ta'ala ibu kudu kabit Sing kompak aja kudu kabit Kudu hayang nurut Kunaon aja Pak Asep Ulung semua yang harta dia korbankan, semua yang milik rezekinya dia korbankan. Ternyata tematak ngamiskinan, jeng tematak nyang sarakan, jeng tematak ayana nyepken. Bukti Allah selalu memberikan yang lebih, selalu memberikan yang terbaik. Maka nama nak kosong malun min balia jedad, balia jedad, balia jedad. Harta nu disodakokkan. ternyata tengurangan. Balik tak Allah bakal nambah, nambah. Hai mata lamun ibu hayong sepertus kang asep ulang ulung ulah korekku pak kaya jengkubandaknu aya dages modwaldiba sop nu gaduh kongkorongja rual <giraf> nu gaduh gelang nu gaduh emas nugaduh perhiasan gerak Ari cal -cal ngaep pulung mau anak muda yang sangat luar biasa mikir ya Allah jangan naon dunia diberekku Allah sakit lo Gusti Allah maut ditingal ayaah urang diaak nuboga sawah legak mautnak mamawa sawah aya tuh ayat aya didak nuboga mobil balak tak mautnak mamawa mobil tuh ayat na nuba dibawa mautku urang tahuwati amal orang senis amal soleh Mak dak nu maut na oge urang. lamun ma, ma amal soleh ke soleh taha kapan soleh oge hayang babawaan nu di canak ma amal o uh. apabila anak manusia telah pergi ke alam maka tutup sudah semua amalnya kecuali hanya tiga per yang pertama sodako Bantuan keduanya ilmu yang berguna Berguna untuk sesamanya Yang ketiga doa anak yang Yang kan dapat meringankan dosa Alhamdulillah kecil orangkuludu bang ga gaduh dunia diberiku Allah subhanahu Wa Ta'ala mempeghirup dimana dunia itu rukak dan panah Ibu muaal bisa balik dari ke alam dunia lamun guys ayat di Jalo kubur Gesay alam barjah tuturkan aak nu dicontoan kumang asep pulung anak muda tapi aak tersombong ke dunia anak muda sukses dengan pusaha kita sombong dengan hartaknya Ibu boga gelangia maka karretil lu Hay wega gak Pedah loba batur api api ratel anak muda wahai turutan kang asep ulung jangan bangga dengan motor ninja barisan lunas mayarna diganengkan kenal pot mah nyiraken ceul di setor digas teh setoran angsuran dibawa mengkol di rem kiri ditalah ceul cok. raya Ibu ayaah makanan pada malam ini peringatan Islamici ja Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi te bulan syaban. tapi tetep kue orang dia magis wayah dia hayang rajam kenek badai rajaban badai saban kecebulan tetap dia judul makanji singko papa mapai jalan eta kadus setiap ngalinya kerseri wahid tapi jadi curiga kak kadus sebenarnya ada apa di hati kadus Bu, ibu da hari pak kadus meninggali abdi anugrah ngan abdi dipelongkenku kadus musibah Aduh, Pak Kadus abdi mah asa emot kamari lalakon asli maco. Abdi pan ngaos ka daerah mana mah hilap doi daerah nomor mah. Ngan pokona mah jalanna teh butut. Jabat teu mobil, nu ngadugikeun kalau kasih teh dibonceng ku aki-aki. Asa kaingetan percis wajah teh mirip Kadus ceu. Asa Pak Kadus eta inget dan namo Oh, kadus muda mohon doa dah makanya lamun ibu ayeuna ngaos sing kuat ka Ima. taking didil ayaah Pakdus muda nganil bapak-bapak anu ngarara jeng anugeskolot nitip kan iman kudu kuat sabab kiit ngaji suka gogo soka cocok kom Gening Pak kadus kita tadialikan Abdi sing kuat sing kuat Bapakku gogoda kucokco Aduhnya maunil bal waktu diamat tempat di bantu ngaji di jalan Bapakk Supa Pani jengeran ranjauranjau kehidupan lain Rana. nasi jin Aduh aya di dia ranak aya ayat tuh ayah ranak Rana. sarwa masyarakat kadusnya mausaur Pakduspu haji ranak ran ge nu penting guruuh ngajiguruuh ibadah dimana Ay ran Ngna puku matak jadi ranak gebau I dapat kadus oge anger di ji tinba tinnu Baroka Turriwujeng kopi itu lalakiditahnya rasek ri Allah Allahuk Ibu no diperingati Ayna adalah perjalanan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi diberjalankanku Allah Minal le masjidil haram tim masjidil haramiti masjidilmu haram Ka Masjidil Masjidil Haram menu ayah di kota Mekkah Masjidil Aksok nu ayah di kota Madinah Abdireknaros ka Kadus Pakdus apa untuk Mekkah Hoong Pakdus ke Mekkah Hoyong Gedaktaracan hari Hoyong menitari kaidab terrenca ini ini Nabi Muhammadku Allah diberjalankanti di masjidil Harram Nudi ayah di kota Mekkah ilal Masjidil Aqsa Ka Masjidil Aqso Apakah dussnu ayah makna cicing di negara Republik Indonesia so atau bantuan cicing di negara Republik Indonesia makana ibu jeng bapak sing bisa ngajaga tujuh belas rokaat asyik nah, tamarek Agustusan eh kaya meren upacara astagfirullahaladzim apa nate meren sejarah nate jika nate etamah Nabi Muhammad yang kanate ku Allah tadi upacara terus meren 17 <tuh> roka kapan Nabi Muhammad di tugasnya adalah so lohor opat asar magrib isa subuh dua hari ibu jengkang jeng Nabi Muhammad pernah wawuh hentu jawab-jawab ibu pernah papangi hentu ibu pernah amprok hentu Ari ibu ayo nak dia dipaksa aku mengasep ulung tu. Ayo nu maksa tu ayah. ayah. Ku pakadus diberi duit tu. Ku palurah di hadiahan tu. Rek naon orang kadiuk tak dasar nu utami dina ati adalah orang ningalikan rasa cinta kakang jeng si kompak ningalikan cinta kakang jeng Bob, ibu cinta ke Nabi Muhammad ibu cinta ke pakadus Sekali <Singly> deh, sekali ini awas, semoga nyuruh ya, Ibu cinta ke Nabi Muhammad, pejenu belah dia cinta ke Nabi Muhammad, kompak saraku, cinta ke Pak Kadus, gas Pak Kadus, tong jadi Kadus, meninggurun karunya Kak Kadus, kalah rugi. gurus wargares uh, Allah wassalih wassalih ternyata ibu orang bisa melaksanakan salat gara-gara ayat nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Ibu bisa ngaji gara-gara Allah nyitakan kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Urang tadipi warang langsung kukang jeng nabi salat kurang ke dipi warang langsung kuman tenang netepan tapi Allah mi warang para Kyai para ulama pewaris nabi ngalangkungan hadis jeng dalilna Alhamdulillah kusa kurang osok so sing komp Pak kosok so Abdi badan nanya kosok Ibu ayaah hoream karena salat uh -uh. panghoram na salat naon Isa jeng salat su di tambah salat loh tamah salata jeng salat Makdus na Osok berjamaah ke masjidtagullahad kapan Paka Dustek Kudus hadari hasil kenging sholat di Allah sama meh dugi kasih drotel muntah di berjalan masjid ke masjid berarti sholat alus lakonan di mas salaki ibu hir dae kamas lamun usum hujan sinamawa mawa lamun leher sinamakel itek sing kompak lamun poek sinamakel batre salaki maksa Sina kencina kamas Cuk, Hai hey, ayaah lamun salaki hujan di payung ke masjid alus itu. Hmm, itu, tuna di luar payung oh, yeah. salahki tem kalah salat karun nyenyekel payung surt nyekel payung serangan Nye di jerum masjiding makanan kita bangga pada malam ini di lemur il ayaah Pak Ustad nasuddin let ayaah Pak Kyai ayaah para ajengan ayaah para ulama makanan lamut ibu cinta Ka ulama cinta Ka Kyai sepertoskan aselungajeng kurang tercintakak Kajeng Mu rugi tuh tinggalkan asep pulung Kyaisa kaliil Fitri

<laughs> Punten kadus owak ruyahkak nyebut juri gitu Abdi Mas Kawakan balik kuma dia mengaseplung Jemaah are dan abdiun balik Ka bawa gemon ia menyebut gelokdi rasa kom no make tiping menipangrik nyebut gelok Abdi kodo <laughs> cok Nu nyebut ja nah, ku dicek Sin ngaos dugi katamat ulah dicekek disippa eh. Allah mazali, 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 Nabi Muhammad tosta ayah ayaah pewaris na para ulama sarung para Kyai para ambista ayah aya nusoknya angan kue ilmu agama para Ustad Alhamdulil Bisi ibu di dia ustaz sepuh, bisi di dia kiai to sepuh. Siapkan kader dari sekarang, putra putri ibu kamar kamadrasah. Ayah di lemur iya pasantren? jujur jujur. Ayah putra ibu nu no di pasantren? anjib. Ayah putra ibu nu no di, no di SDK di SD aya ayo Ayah jung atau tayang sinabalik Dagas puting ayo nama ada di abdi mah jam 11 berangge ke uh barudak baru di sekolah SD. Ada gus semua nyamung jenguk nu area dan kiu macam. Mesin tupikun, pikun isuk suke ya. <gulah> Lamun budak ibu di pas antren kan ece satu saat akan jadi kiai. Tungwa ke amin dan san di pas kan oge. Insya. Boro-boro mah mun di pas kan kanu mas trenken, kan moyokan tu dak. to sanrennya maneh tuh jadi baru du puntendi diang ceramahkah diaku Ka dia asep pulung gara-gara budhug bipak sanantren bahela ngalaman budhu Alhamdulillah Alhamdulilkah bisa jadi mata kecil pastiai sing tarik ladang punya di mana-mana ge saruwak pasantren Mas Tantri Buhugdak U bu, bunga Ustad ndak da, mual bener ka wargadu cu. dia tadi kakki nyebut juri yo Ka Ustad nyebut budhu budhubuhu ge Barok Barrok kek Oh, di mana ya buduk barok? Ngacaprak wae. Atuh lamun ibu Kerkaligata ulah diubaran ubaran antep da barokah eta. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa wa barik. Bu, ibu, yuk ka hade menitip sol. Mapai jalan. Sok atuh bantuan gerak. Yuk ya, di menikah ngesang kieu ya, jiga nu rek Mapai jalan ngajuk-juk lain kitu. Si Eta masuknya nyanyi itu. nanti, nyasalah. salah. Tapi ketang bu, ya setelah meningkini calangap, jangan salah. Daripada si itu tuh nyora Bingung abdi mani ngali bapak-bapak termasuk masuk adus itu disebut hirup dan tuh Disebut ceng-celengan dan udud. Maknya ya cengcelengan -ceng udhu mappai jalan sok tarik-tarik mappai jalan saatapak ngajugjug kapang ngasan oh. tekarasa <tuk> cap penaak sabab make kendaraanceka dia karena mobil untuk hah karena mobil di ongkosanku kan ngasep pulung ulung ku mayu dari ibu kadia karena motor nu karena motor di bensinanku panitia tapi yakin ibu jeng bapak senajan ku kang pulung ulung tadi bensinan tadi buruhan tadi ongkosan sama sekali jalmi nu hadir di dia tidak ada satupun yang merasa dirugi bahkan pak asep ulung semua jemaah bahagia semua jumah bangga karena wasilah Kakak 10 ibu bisa ngelengkaikan sampeian karena pengawasan Bapak bisa ngepatkan panangan karena pengajian langkah kaki Ibu ayunan tangan Bapak ini ngaji dihampurat dosa ku Gusti Alhamdulillah so supaya di dia pengusan rutinan jawab-jawab marhabaan sholawatan talilan Mu ayah numamaraut sekarang lil ulah nomor oce. Oh. eh, tak, ya grup ya mah aliran sesat. Nomor oce tarah lil hirup arudud. <tuh> Sinareling aja. Kau mah tuh hirup tak kia. Allah masya Allah Jadi ibu angkat ngaji, insya Allah bakal kenging ridogus, bakal kenging panghampuran tigus bahkan orang ini ngaji bakal diasup Pergana gusti ibu jeng bapak angkat ngaji insya Allah dihampur aku gusti ayah dinarido ridho gusti bakal dikumpulkan ibu jeng bapak di surga mudah-mudahan kempel Nah orang ayah nak sing ayah dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala ngan abdi aneh ningali kadus tampilan meni beda biasa napa kadus lamun Karena rutinan masuk make sarung kari-kari aya nama Pak <coughs> Kadus bad ningalimubalikoh gelis Pak Kadus meni make salana panjang bari badang teing di Tal kura piak Kadus di ke se terusus Pak Kadus ibu-ibu anu gelis jadi tambah gelis nini nini jadi tambah modis angkat karena pengawasan rutinan biasa nasok make sarung jeng samping kari kari ibu aya nama badek nili tepakan hadro jeng genyering eta nini menining kak make calana leg tengingat bitis ges jika suling tinggal tulang kurang daging akhirna si nini dikoet ku anak kucing dikoet ku anak ah. Ucing eta nini nini -ni make. Yes. Sebelah Sablah da arapal abdi ge. Di tariung so teh so, te, pedah ker, ngaji. Tiung teh ngaji mah di alung. Hareud. Arat. Bayong. Alus bulamun lamun awewe di tiung wae. Hmm, tuh. Piraku keur dikeramas di titiung. Yes. Aduh, ce Ngan yakin orang kikian, dugikan ke ibu tadi buruhan, dugikan ke mobil tadi ongkosan, dugikan ke motor tadi bensinan. Gara-gara naon atau ibu jeng bapak, ibu kuat na orang gaduh rasa cinta kan Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Bareng sarerea Rasa cinta Aduh, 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 aduh resep jeng blok iya mam langsung nyambung je tak iya jurik tipi tenuk iya sok bareng rasa cinta pada makhluk gos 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 tong maksakan kalah ngah yang tengah runa. ibu ibu cinta ibu ke nabi muhammad nak ngurangan atau wanamahan sip cinta Ibu kasalaki Aayoak na namahan murangan bagus berarti ibu disimpulkan ibu tegeste cinta kassalaki teh iturek naras teh Jawab Bapakpak Bapakpak bogoh keente ke pemajikan uh -uh. tapi lamun Bapak ningali awewe gelis soka resep Yes punya Paingan kadus teun melong oh, beda cintakan Nabi Muhammad kunaun padi tff sabab itu anugerahti Allah subhanahu' beda orang jeng cinta Kajjalmi beda jeng ibu cinta kasalaki nuaran cinta akan kalah segalanya Ibu sanajan Bari Harodang Bapak sanajan Bari Lempang jauh akan sanajan Bari tadi ongkosan Ibu sanajan barii Huhu jangan kunaon kadil, kalah cinta mengalahkan segalanya cinta kas karena Nabi Muhammad so gerak Ibu tinggali ibu Balah kerbogoh kasallaki ke salak Ibu kerbogoh kaybu ke Wah elelehku cinta mah Maleman pertama boro-boro pas hayang hitut diplastikan, Hayang kiih di tarahan. Pengalaman tilu poe abdi teu hitut-hitut. Daerah kusalaki. Giliran ayeuna. Ibu geus tidak dada cinta, salaki geus teu bogoh, eueuh Liwat ka salaki perepet-perepet. Rek diuk brot. Salakina teh ngahuleng anjir kenal pot bitu. Cina. k awew jeng lalaki nukerbobogohan sok para pamuda para pamudi naubilah souh na motor hati-hatibogo nagra bahasakuma na hati-hati cenayang muntang cintalik jadi pamajikan na boro-book itu naik motor pamajikan di kamok si muntang ke cangkeng na oh, ngaku muntang karena gilirankerbogoh Aduh gejelig musan sakit nggakgo tidak ada satupun ucapan lalaki kabogoh nah numa tak menyakiti hati seorang istrinya tapi guys jadi pemajikan pun terpak Justru jadi pamajikan tiru ahlak mulia Nabi. Jangan pernah bapak menyakiti hati seorang istri, apalagi pemajikan bapak sampai terluka hati menyakiti pamajikan, nganyer nyeri istri sampai sakit hati, sampai teri, si mata ngucur, tangan ada. Musibah dibereti suku aki aki. Hah? Dia sahana mi tepak Pak Kas Wawan. Cicing, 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 cicing. Kadio, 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 kadio. Sahat nama eh. Kadus Wawan. Kadus Wawan, cicing, cicing, cicing. Awas pokoknya. Kaditu cicing. Ari Pak Kadus teh, ges jadi kadus, ges sabar hataun. Namanya lima. Lima. Pamajikan namanya sabar hak. Namanya hiji. Namanya hiji. Hoyong namih deh.

diisra ku Gusti Nudi berjalankangu Gusti teh Pak duss atauwak nabi nabijeng nabi Kanjeng Nabi, nabi Muhammadlam dilahirkan di kota manata nu di kotak mana Madinah dikubur keget Nabi Muhammad di makam maka dimakam ke <laughs> <laughs> nah, cici, cici. Nu jadi pertanyaan Pak Kadusrek dimakamkan di mana <laughs> <Cici, cici, kadiyang. laughs> nah, ilah harap Pakdus lamun nugesmawat sok dikubur Dinajeronaon <laughs> Arif Puku Allah diciptakan Tinaon asalnya <laughs> Ti tanung jadi ulah salah Pak kadus kayakk bakalbalik Ka Kamahke pankadus aja hirup kaneh uh, so so Pak kadus tadi asukan karena jero kubur dikubur Pak kadus poek untukkeling uh, uh, uh. yo nama

Pak kadus cinta Muhammad cintamajikan Pak kadusna aya cinta tuh aya Aduh Paan Pak kadus manding pamajikan lain di kekupan tapi kalau di tapak Quran coba kas pamajikan atau waktuti Gening cena mamah, da, ayo, kio, baho, lama beda nama susu dito toyagoang to, dibawa nangkara kalah jika ceplok nompu ya dibawa ngarengkol kalah keplok dikenyotku kadus kalah nyalapna untuk cepat kadu urat ataucilok gong Allah Was Bu Ibu pun dan Pak kadus intitina peringatan Islammi ja nabi bisi hesek Pak kadus nutur ke jikagapang asep Umah ndak u madunia bukti tebogampang asep nu penting Pak kadus u jadi kadus warga loba masyarakat nuturkan Pak kadus sabab Allah Doi aparat anujeng masyarakat Tiwati kadus tek RT makan apa kadu sing bisa nyontuan salat di mas mepeng Pak kadushir singe kamas boro-bo hirup kuduka masjid Anu mau togeh akhirnya an sok dibawa Kanya pak... <laughs> goler di masjid kamu pak ka dus jelemah cager jelemah sehat sinddae ke mana so Eta boro-boro pakadus kercager mesin kergering wayana pakadus sing daek init ka? Rumah sakit. Ah oh, bener. Aduh cicing. Jawaban pertanyaan tepat 100 ribu buat kadus. Nabi Muhammad lahir di kota mana? Mekah wafat di Madinah. Di tamahan dari 150 ribu ker kadus. Allah wa sholli wa sholli wa Entong malohok jika nu kaget. Tarap asa kakarek diberi duit kunu gelis. Eh kemana tenuhun-nuhun acan? Ah, masih pulung ku makan ya kadus teh kudu di rukia. Sok calik doi kan itu. Nuhun pak kadus, sing husnul hotima, sing ditarima iman Islam nak, sing dihampura dosa nak. Amin ya robbal. Ah, aja ah, hampuran mangan ukur dua ratus lima puluh ribu. Dah, like tuh Kapan hari sodakoh makudu ih las. Abdiida s Allah awaskushodaoh tinggal 5 asep ulung ku Allah loba asal urangteriid itu mata kabi Ihan kamanga ah, kap kadus 250.000 kuikhlas jengkurhoma Insya Allah Allah bakal ngagantian bukti nama asep ulung ges nyiap keampan 10 juta <tik> Allah mazali mazali babare Yuk mari kita sama-sama Mepelingan diri Ngalangkungan disan para kiai Eling-eling dulur Ibadah ulah Berang peting ulah Bisina kaburu Komo kadus manya Hayo hmm. we udud tidak tadi <guluh> Entong di paru ah Dapat nyangkene Sok tak itu capit kucuruk Kenyot saerepna turun pada malam ini para ulama para Kyai aya para Umarrotikakawi Pak kadus Pak RT Pak RW palpura Sadayana Billy ayah paccat Nusanes naibu mudah-mudahan ia lemur sing langkung maju sing langkung Barokah para Tamplokbunga kamang asep ulung mudah-mudahan mangsep ulung sing sehat panjang umurna reksaaha Day lamun Allah nudermawan anak muda yang luar biasa tenyaku harta jengkubandakna urang mah ka diongan ukur hahahi <hihihi> <hihihi> bari temmilu dunan dunan acaan mohontah itu nugaduh jasak anak para panitia terutamina Kang asep ulung mudah-mudahan dipanjang keyuhanaku nah, Allah subhanahu wa ta'ala Hapunten Kang Acep, bilih abdi mayunan, daku mahadai abdi kasepuh makedah diutamikan, abdi kadia ayana ngutamikan panggung sadaya para panitia, doa ti sadayana abdi di perjalanan salamet, dugi kaciniam ke pesantren al-abror, mudah-mudahan pun bapak engal di sehat gendai. Abdi sok, ya tidak bisa, tidak bisa berkata-kata, sok tekiat upami sepuh terdamang, makana ibu lamun boga kenih Gadu keneh bapak sabab Allah didua nu bakal di ijabaku Allah seked dua na albatan silet ijahana Dina pada ayat tolakna iwati doandung jeng bapak namun ibu nga bahaagiakanndung jeng Bapakpak barokah di alam dunia di akhirat bakal Bagjang Ta lamun tapi lamun sa balik na di alam dunia Ibu pernah menyakiti hati-hati seorang ibu seorang ayah tong boro-boro ibukah surga Cek Allah ngauk sengit surga na ge diharamkanku Allah naudbilmin ridtul tinggal kasuksesan kang aya na asepPM ibu bisa sukses untuk bisa menoon tenar kemana-mana sukses di dunia itu karena apa hormat ke orang tua karena aaknya ah Ka Indung jengbapak tuhnya aku ah dunia jengku harta Allah subhanahu Wa Ta'ala ternyata nunga balesna Mudah-mudahan ibu jeng bapakku Allah Hakikat dikumpulkan ayu nak Sariat panitia utamina kukang asep ulung Mudah-mudahan orang dikumpulkan jaga dugikan ke surga Selamat bertemu kembali untuk Bapak Kadus Jangan kau engkau sakit hati ya Seandainya Pak Kadus terpisah untuk sementara dengan saya Mau pulang ke Tasik Malaya Hidup Pak Kadus mudah-mudahan menjadi ahli surga Tunggu ke amin maut hulak Si pejil jalan siih melikupat di abonan pepuju pamiimaleh ulang uppat kewenan senestoyong dipanjangan waktu ataunya kapan keku bahasa sikapbaan mekinici Kijing melienteng sisi pasarmun ngajiknaling ia beteges rapar tepuk tangan untuk semuanya para panitia luar biasa sukses ia acara barokah Ka asep ulung satu kali lagi tepuk tangan satu kali Sakali ulah loobaing tepuk tangan satu kali dua kali untuk berkali-kali ajib luar biasa iya nukil murid TK Tidak de. titah keprok setengah peting keprok termasuk pak kadus itu murid TK taman kedeluar zak Selamat ibu mendengarkan, selamat ibu ngupingkan pengawasan timu balik anu kadua cepiah, tepuk tangan untuk cepiah. Sa nu ka pihatur subhanallah mau wabihan dika ashadu alla ilaha ila anta astag biruka waatu builaai wallahhul mufik ila aku mitori wassalamualaikum warahmatullah wabarakatuh.